Tuh, hadirin sadayana, wargi-wargi, kamu Cibahan, bencana alam, sawah warga anu kalebetna ka daerah Bandung sareng Cianjur perbatasan nuju ngareureuyeuh ayeuna batuna ge tarurun sareng anu tos kakurebkeun saungna sekitar aya opat nu tos kakureb anu kaancamna 5 deui nu kaancamna teh sekitaran aya lebih 2 hektar, hampir 3 hektaran lebih lah. Masih berjalan. Alhamdulillah korban teu aya ngan mung hewan meureunan sakandang doma teu acan katurunkeun pisan da, terus ngagentak pisan yeunana bencanana. Rumah warga belum terselamatkan 9 ekor. 9 ekor kata warga belum terselamatkan. Margina rada paur pami berjalana teu tiasa da. Pas di tengah-tengah pisan aduh.